euy. Nani jang geus beurang. Subuh keneh ieu mah mata ieu mah urang da duluan kapoekan. Hei dang dang rek ka mana ieu? Hei jang geus beurang da ieu. Karek jam berapa iya ieu. Deuleu jam-jam. Hei nya. Kieu caraangna. Karek jam 2 dulu tuh. Nya. Coba jam 2 beurang dia ye. Aduh, aing dasar kaberangan ye. Oh, budak teu ngadon sahur he kan aing. Ayo balik deui yuk. Oh, balik di percuma aja. Percuma oh, budak mah mending sare. Dah. Daripada urang teu meunang amal itu ngadon sahur. Mending urang ngaburu teu puasa bieu. Emon. Ayo geus, ka ditu. Oh, sugan aing. Beuh. Haus amat aing. Beuteung lapar. Ah, mumpung gua jelema lah. Dahar aing. Alhamdulillah amat. Ih, tapi nak puasa ieu. Tengah nyumput ieu. Oh, gara-gara dia ieu teu ngundangkeun aing yo. Iya, boga aing jadi teu sahur. Urang neangan untuk puasa bae dah. Geus yuk sugan. Eh, dang. Aing bae nya. Bang, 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 bang. Korban. Beuh, oh. Beuh, setan. Saya teu bulan puasa. Harudangat heula. Enak udah. Bang. Bibita aing bes eta he. Dasar aing teu sahur. Woi, woi. Nah, gitu puasa. Ih, puasa. Eta buktina dia. Aing ieu mah, dia. Ih. Mang, wae bejakeun. Ih, sia. Bejakeun gua aing. Oh, iya bulan puasa. Parah dia, kolot-kolot dia teu puasa dia. Beuh, indung aing kan dia. Bejakeun ka mah dia. Bejakeun poe ka mah dia aing. Bejakeun poe. Bejakeun gua aing. Mang, wah mang. Aing kenyahoan deui. Sebehenteu aing lah. Puasa batal. Aduh. Lah ya di naon kan dia, Bang? Kenyaho he, di deuleu-deuleu sedap oge ya. Ayo bareng ayo. Ayo keur puasa ah urang aja teu sahur ge urang penting mah puasa ayo aja. Mang, mang, mang dadang. Teu nembe tadinya tah. Ayo. Tah beunang amal hiji urangnya. Oh. Oke, tah tah hiji di tah teu puasa doang tah. Bodinaro, astagfirullah. Harudang, harudang, harudang. Panas, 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 panas. Wih, malehoy. Jaga mata tadi istighfar, jaga puasa. Ih, selain mah. Astagfirullah, harudang, harudang. Aduh, gagal. Lumayan gemuk guys. Wih, panas poe ya. Ya budak eta. Woi, astagfirullah. Dia ngintipnya. Sanu ngintip dia. Aing memantau aing mah. Mantau-mantau karena bika ngubohai dia mah. Atuh batal Surabaya orang. Cek saha aing memantau gen teu neuleuh ka dieu ka ditu aing mah. Wah bae pacar motor. Kan saya ngarep batang jambu dulu bareureum. Ah ngintip lah dia ngintip lah. Ih dia. Ulah bebeja dia. Atau sarua aing kalau dibejakeun tadi aing. Geus ya deal nya. Ulah ulah kuring babeja. Aing segera ngintip deui urang. Mana jauh? Leungit ka mana eta? Woi. Ayo dia. Aing. Hantu urang mau jambu. Jambu nek mana eta ngala jambu. Oh, eta mana eta deui? Dosa eta. Nan aing keur puasa naon boa jadi teu ge. Puasa. Eta naon cek lan eta. Teu puasa, Rika teu puasa. Puasa, gede-gede teu puasa. Aduh, Rika teu puasa. Puasa. Aing teh lain keur teu puasa, aing teh keur PMS henteu. Tuh. Minum es tunggal. PMS. PMS. PMS-nya. Ada PMS naon sih? Halangan bedas, halangan bedas. Oh. Teu nyaho kitu bae gitu. Suci ada dari situ. Ampura, ampura. Baiknya. Ampura teh. Ampuranya jaga jarak aman. Oh, gangguan aing nek. Betis. Bae darah dia. Kemana deh orang geus lengah? Ya, iya dah. Biar mangsa biar ada. Kajero yuk. Sayang, makasih ya. Makasih buat apa? Ya, karena kamu telah mau mencintai aku yang miskin dan jelek ini dengan tulus. Ih, ngomong apaan sih? Sayang, aku tuh nerima kamu tuh apa adanya, bukan karena harta ataupun fisik. Aku tuh nyari laki-laki yang tulus sama aku dan mau memperjuangkan aku, yaitu kamu, sayang. Kasih ya. Aku janji, aku akan setia sama kamu dan akan menjaga cinta kita selama. Janji? Janji. Harudang, harudang, harudang. Panas. Udang. Puasa-puasa ya kena bae nu bubukannya. Masya Allah. Allahu Akbar. Terus di kubur kumaha ya urang geus gila. Gebrag. Gebrag gue. Yuk, yuk, yuk. Nah, kita nanti yang aja ya. Bang. Hari ini kamu cantik banget sih. Oh, makasih. Cantik-cantik puasa henteu nya. Oh, bisa bae udah. Ampun dah mah. Ih, Allah penting kolek. Ih, terus kumaha urang ieu geus kieu? Hah? Gebrag na. Gebrag teh kumaha? Iya aing inget keur ngora amat nya keur aing budak keneh teh. Hari kuari dengan sekolah. Kolot aing meureun kolot poe. Kabita aing kayak kabita aing. Masya Allah, geus kumaha ieu mah takut bae. Istighfar geus ayo geura. Geus ira diheula bae. Ih, diheula bae. Ya, kita pergi aja. Yuk. Ayo dia. Nah, dia. Puasa-puasa dianya. Aduh. Astagfirullah, ya dari ya bulan puasa kieu nya. Bulan puasa pararah. Ih, naon naon. Bogohan di wilayah aing nya dia. Mana bikang geulis di dia nama koromot. Allahu Akbar ya. Kabita jaing. Lamun kabita mah atuh bobogohan ka ditu. Bugu lain kundung bobogohan, telaku bugu. Semua jauh lah serius yo. Wajar ngaranna ge budak ngora. Kabita. Iya aing mah. Agus aing jong. Buka inget ke si Ene ya. Ngaranna ge budak ngora. Mah jong teh ulah ceurik dia mah gitu bae. Ih, dia batal dia, matahan aing deh. Ih, ngaco bae. Terus teuing mang. Ih, teuing-teuing di lamun mah bulan Syawal sebodoh dia di sisi laut di itu peranggong. Bobogohan ieu mang. Geus mending kena beralik. Geus aya namanya ulah bobogohan ja keur musim virus corona ieu nya. Dina bulan puasa ya. Aduh, astagfirullah. Serangan paru-paru selain ieu nya. Mohon mang. Puasa. Bagus. Tos kieu bae ieu mah bulan puasa, kieu bae bulan sawalnya. Ulah bobogohan. Karena bobogohan teh ngurangi pahala puasa sorangan, eman. Betul. Tah, baca tah. Bari maca henteu tah. Astagfirullah. Ya, kudu seueur istighfar. Ya udah kita pulang aja yuk. Hoi, gimana nih? Aya naon deui, Mang? Lain neh di kampung aya perawan keneh teh. Ih, si Mamang tadi mah cenah ulah bobogohan ongkoh. Oh, nyang geus mah Ayo banyak. Kabita ka urang. Ya udah. Ya. Neangan di yuk. Beuh, laleureus aing dang galau heh. Neuleuh nu bobogohan tadi. Kunaon gitu? Inget ka si Ene aing beuh can mere jawaban bae kana aing. Teuing eta mah atuh di imah eta mah atuh suatu saat dia bakal kepanggih yo. Leuleus aing beuteung senep dang. Sabar, sabar, hei, sabar. Tuh Mang Dadang aing hayang siga kitu tah. Beuh bahagia meureun jeung si Ene. Sabar, can jodoh, sabar. Irahanya. Yuk mending balik deh yuk. Mau kembali buka, makan urang teh sahur-sahur acan deh. Yuk. Oh, geus lah. Ayo. Nih.